Ya. Naon mah? Penting mah abah geus guru sah, ya. Ya guru naon, Bah? Guru ieu mah ya. Jadi ayeuna mah abah teh bisa bikin orang kesurupan. Jadi kerasukan, apal kerasukan? Ih, teu percaya. Asli, asli abah eta teh. Asli, teu percaya. Teu. Bak daek mah kasurupan ku abah. Diusap banget kasurupan. Sok buktikeun atuh, Bah. Rek muruhan naon? Lamun uing teu nepi ka teu kasurupan jadi kasurupan. Maksudna kumaha ya tumpangan. Nah, sok tumpangan. Lamun mana kasurupan mayar ka Abah 100. Lamun mana henteu kasurupan Abah nu mayar. Dialkeun, dialkeun. Siap. Dio, salaman. 100. 100. Sok jadi. Siap maneh. Sok. Maneh kudu-kudu ieu naon teh? Ulah loba ngala, ulah loba pikiran. Kosongkeun nya, kosongkeun cicing. Kalakah nyeri we. Aduh. Nah, sekali deui atuh. Kajal sekali deui, Bah. Babatasna ge 3 kali atuh. Kalakah nyeri cek aing ge kadieu. Sekali deui, sekali deui. Ah, anjing cilaka ieu mah euy. Mah teu kasurupan wae si Maung teh. Moal aing salah campe ya. Berang ajaran bisa kali ini mah. Lirang atuh anak sus agul. Ah. Aya kunaon ieu? Bah. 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 Kunaon, Bah? Bah, ah, mangga kumaha? Tuh, ingah jadi siapa nih? Yang udut. Ah, beberapa mau udut, teboga tuh udut lagi. Udut, bako yes. Aduh, kumaha tuh? Penyanak. Aing nggak gagal di dia, aing. Teboga, bah, teboga udut. Kumaha ya? Bah, tinggal. Lain tinggal kentang mana itu kerduitan atau? Eyang, lu suruh rasa kenapa? Eyang, ibadah lagi hula. Lebih tariknya. Mana tuh? Para laur. Mana tuh? Lagi hula jarang. Bah, amulah nggak suka kerot gitu. Jarang lagi. Mau balik lagi? Mau bakal ngamuk ya? Ayo, bayar tinggal kena. Nih hese pisan eta nyokot ditu si Abah. Ngasil ngasilkeun ditu si Abah hese aya we kukudana. Bodoh. Dal mah itu kalau hitung mah ya. Lamun teu kieu ucul ya cepe unteun. Jam belenggung si kuya bodoh si kuya. Untung aman dia duit. Mau belenggung.